begitu. Pengetahuan tentang kuda itu penting, jelas penting, sebab secara teknis nanti pengetahuan itu akan memberikan arahan gitu, bagaimana memperlakukan kuda gitu. Kalau kuda ini mengapa tidak sesudah dilatih dalam jangka waktu lama berkali-kali dengan berbagai metode, kok kuda ini tidak bisa menari dengan bagus? Lalu dilihat bagaimana latar belakang kuda itu, dilihat dari usernya, dari bulunya, dari keturunannya. Nah, hanya orang yang memiliki pengetahuan tentang itu saja nanti yang akan bisa menemukan sebab mengapa kuda ini bagus, mengapa kuda ini tidak bagus, mengapa kuda ini bodoh, karena mengapa kuda ini pintar, karena kuda juga ada yang bodoh yang pintar, kata Ki Ali itu. Ai masalah saya sareng awal mah siji urang kedah aya kebatinan, kadua tinjau masalah dina segi awak kuda. Da kuake mah kasorot, ieu kuda bakal alus. Ieu kuda mun aya tingkatan mah aya tingkatan. Mun sakieu-kieuna kuake mah tos ka ieu. Moal ieu kuda nyepak tetep kudu aya. Malihan ake masuk nyarios kieu. Bawa ayeuna ka kasih aseng we. Si aseng we tung tebih. Seng ieu si jenaka moal eueuh nyepakna. Lantaran geus mawa surat. Di jero beuteungna ieu kuda geus mawa. Wah, tah akhirna jegur-jegur we. Selalu dianggot, selalu nyepak. Kantan terus aya ciri. Kuake mah tos kasorot. Ayeuna ningali kuda sudut kuda galak. Terus kau ningal kuake. Aya kuda galak. Sanaos kita nyepeng. Aya kuda galak. Masih ayeuna cek nu gaduna, sapersa kuake bari wah kuda bagur, dibosina bagur. Ditewak bagur, dipera bagur. Eta bohong. Cek ake masih 100 kali bager tetap cek ake galak-galak. Ya, Katurangga itu memang miliknya orang-orang yang pakar tentang perkudaan. Jadi kalau mitos itu masih ada melekat, masih digunakan oleh seniman tradisi. Pemilik kuda sampai sekarang masih menggunakan tanda-tanda itu, katuranggan, dengan harapan kuda itu bisa baik ada di dirinya. Upami ieu disebutna bentang, anu aya dina tarang. Upami 2 kembang sapasang, upami lungsur ka dieu turun tangis. Eta mah useuran mah ti Mamanata. Ku guru tukang kuda sadayana Mamanata eta uyusuana teh jadi luhur Aki Sukria lah. Upami sakola mah bergendengan ngan eta dina kuda tamat. Ya upami siji di dieu sapu pakubuana upami opatanana sapu jagat. Tah di dieu aya Pesopati sareng Tumpurudes. Cing Mamanata ari useuran kuda aya sabaraha puluh. Useuran kuda mah moal kabilang. Nah mah moal kabilang sagedena ge cing awak kuda saur Aki dasar Aki bedagong. Heuh kuda teh ngan sagede kitu tapi cenah kukulinciranna loba. Naon wae cing mama ada di mah. Ai sileng kumaha pikarep hayang terang. Kalau lari ke sini, di sini ada useuran 2, Satria Kinayungan. Satria Kinayungan, Satria Mamana, Satria Papayungan. Ayeuna dina Rajawana. Tameng di dieu. Ini di tengahna teh aya 3 di nu dada kuda teh. Oh namina eta Rajawana. Rajawana aya raja teh naon? Lamun dipengingkeun mah presiden raja teh. Tah maneh kudu diingu eta. Kuda kukulinciran Rajawana. Ayeuna entong ieu, ayeuna mah aya tos jelas. Ayeuna bade si enciling.
ngawitan kuda butut, kuda ngada terus. Lajengna tuker sareng aki teh kukuncang ngajawanan diingu dugikeun ka pasar mobil, motor gedong nu sae. Mangga uningaan si juragan ka bumina. Mangga urang ngobrol bilih teh percanten gitu. Satria Kinayungan itu berapa harganya sekarang? Wah, Sampai berapa juta? Berapa puluh juta? misalnya ada orang yang kaya, misalnya Satria Kinayungan itu mau 50 lah. 50 juta? Iya, dibeli. Iya. Sekarang ada yang kejadian pandang di Tasik, orang kaya, Pertamina banyak, mobilnya banyak, rumahnya, perusahaannya banyak. Dia punya Satria Kinayungan, dikenakan butuh uang hari itu sekian juta, lalu dijual. Akhirnya bangplak pandang, nggak punya rumah-rumah. Nggak tahu itu Aki, apakah perwatak kuda, apa itu? Saat dikenakan Aki percaya bahwa usiran itu bisa menjiwa pada orang gitu. Pak Ali itu yang tahu persis atau pewaris dari Aki Sukria sebagai gurunya. Keresahan Pak Ali itu memang beralasan karena dia punya tanggung jawab sebagai pewaris, belum mewariskan ilmunya kepada siapa, barangkali itu yang harus diberikannya ke siapa gitu. Kan Pak Alinya bingung sekarang, dia punya ilmu, diberikan ke siapa ilmu saya, kalau saya meninggal kemana nih ilmu saya. Percuma upami Aki nganurunkeun dengan sebaik-baiknya yang saya daripada terigu mah saya digenggam ku Aki. Geus upami kan itu beneran ibaratna wah geus aing mah moal ka saha geus ka Aki tah Aki nemeh. Tapi pan Aki sok naroskeun heula. Apakah mana bakal benar? Inya ka kuda renggong erek ngati kuda renggong. Sok lamun bakal bener sok. Lamun erek saulina mah Aki ngomongan. Dia mau jadi rektor perguruan tinggi kuda katanya. Mahasiswanya adalah kuda. Dan itu memerlukan tempat, sebenarnya tidak terlalu besar sih. Asal ada tempat beberapa puluh meter persegi untuk kandang, untuk lapangan tempat melatih. Itu sebenarnya yang menjadi impiannya, ingin menjadikan sebuah sekolah kuda renggong. Barang siapa memiliki kuda pengen ngarenggong, daftarkanlah ke sekolah itu gitu. Aki teh hiji teh boga tempat. Kadua ari modal mah kenging kubaham lah. Nganyup kuda anu bakal dipasihan Aki. Nomor hiji tempat. Aki upami gaduh tempat model kieu, Aki kudu boga 5 tah kuda. Anu hayang dipanglatihkeun, nu hayang pangjualkeun.